engke ge lempang sorangan kacaringin atuh baralik kabeh manusia kabeh masyarakat balik tangkal kayu geus aya dicaringin. Baheula kamari aya hiji kiai ngaranna Kiai Haji Mas Abdurrahman nikah katurunan Banten ngaranna Siti Syafi'ah. Hasil perkawinan kiai eta tahun 1850 lahirlah seorang bayi di ngaranan Asnawi dicaringin. Lahir Asnawi hiji lahirna teh babari. Begitu lahir sehat gede dididik ku bapakna umur 12 tahun Asnawi talar Quran percis kos mau arah di dia. Begitu erek dididik takhasus dina Al-Qur'ana kersaning Gusti ramahna dipundhut ku Gusti. Kaya nu kaget sadayana ge lantaran Asnawi cerdasna luar biasa. Tapi ramah ti leuletik. Kos disapik we gitu tadi. Ramah na kadele ban kurang jojotos. Kalau masalah jadi standingnya. Tah digikeun ka umur 17 tahun rencana bapana rek dipasantrenkeun ka Mekah dilaksanakeun. Masantrenlah ka Mekah umur 17 tahun. Lamun masantren ka dieu ti Lampung geus asa jauh dibandingkeun jeung Asnawi caringin nanaon. Lamun ti Garut ka dieu geus asa jauh bandingkeun jeung Syekh Nawawi jeung Syekh Asnawi ka Mekah umur 17 tahun. Namun di Jawa Timur masantren ka dieu lah can sakumaha tamat. Teh Syekh Asnawi mah masantren umur 17 tahun ka Mekah. Boga guru tilu. Hiji Ki Mutalib, nomor kedua na Kiai Abdul Hamid Al-Makki, nomor ketilu Kiai Haji Ahmad Khatib Sambas. Dididik kutiluangan lantaran pendak sareng Ki Ahmad Khatib mata sepuh Ki Ahmad Khatibna 3 tahun dididik pupus Ki Ahmad Khatib can anggis diajar ngaosna. Can anggis diajar ngajina, can anggis belajarna, lantaran indung narindu 3 tahun kita balik-balik, berarti 17 tambah 3 umur berapa? 20 tahun. Datanglah ka dieu, saenggeus datang ka dieu, lantaran zaman harita ma zaman reuit. Maka dipaksa ke rumah hayang dipaksa kita kawin. Hai mamang mapan hayang orang memaksa. Beda mesra gitu. Umur 20 tahun kawin. Sehingga umur 20 tahun kawin siap rekien pondok pesantren. Didinya ayah Kiai Sohid timengger ceki Sohid teh Asnawi. Ulah kena-kena bisa ngaji, ulah kena-kena anjeun teh geus maher baca Qur'ana, ulah kena-kena anjeun teh geus di Mekah. Aji kuari erek magahan ngaji pondok pesantren malah lakona jauh ka ditu. Lain sakadar ngaji amil jurumiyah lantaran pondok pesantren maka ditu na teh kudu siap perang. Ulah makanya pondok terjadi dekian pondok padahal keistimewaan ilmu
geus terkenal di Mekah ge. Komo di urang mah lantaran diulah ku Kiai Sohib maka anjeunna nurut. Akhirna anjeunna datang ke Kiai. Saenggeusna datang abdi bade dikumahakeun atuh. Hari encan tapak maulah wani jadi kiai engkena sok kagoda ku pilkada. Eta kos kitu sih masih bomong nyaho. Kisapik si asup ke pilkada teh. Awas ya geusan jadi besana. Tai jadi orang besi ngagugulukeun doang. Jadi bahwa salah ku kalau ngadukung jasa saja. Itu juga bagi bangkrut negara. Didinya dilanjutkan ku Kiai Ahmad Sohib. Saenggeus tadi didik ternyata orenganan lain ngaji nu biasa. Ngaji alat bagus maher, ngaji tafsir bagus maher. Ngaji Fathul Muin fikih dan lain sebagainya geus maher. Berikut hadis selama 3 tahun di Mekah teh mundul luar biasa. Tapi ternyata aya hiji ilmu nu kudu dipigawe ku Asnawi di mana diciduhan ulah marah. Di mana ngaji ulah hayang duit cara kisapik tadi kakarak bisa wiridan ge geus 50 juta. Santri apa tawa kos kitu matuh nonjol-nonjol ke wiridan eueuh ti dituna santri mah zuhud dididik ku Ki Sohib cuman tetep begitu dididik can anggeus teu jadi dididik zikir teh jadi lantaran tarikan zikir teh macem-macem geus kanyahoan ku ahli zikirna ieu salah zikir teh nu kasieu teh moal manjing ka jenting ribuan ge lantaran salah narik tah di dieu Ki Sohib tafakur ka Gusti coba atuh pangdatangkeun guru kuring ge ku guru deui. Jauh batu pukul di mana-mana nak ayah jelema pendek. Mana di jelema pendek? Cek eta jelema tua mana Asnawi? Ayah kita gade. Diuk. Anjeun diuk. Perut ditawajuhan. Beres selesai sampai kalatipah selesai khofina dan lain sebagainya bentak wirid ke keluar cek Ki Sohib aya anjeun saha teu kudu nyaho henteu ke heula saha heula teu kudu nyaho kakarak make sumpah wallahi abdi deuk siap ngalaksanakeun naon nu di beat tadi ngan abdi hayang terang heula saha mamar teh abdi murid Ki Ahmad Khotib ngaranna Abdul Karim berangkat ke hibar ke Mekah teh dibere duitnya nama embungan diiridlah kuduaan lantaran istimewa guruna Masya Allah hanya 1 tahun eta Syekh Asnawi teh ya keistimewaanna kumaha kakarak umur 20 hiji berarti begitu Syekh Asnawi manteng jasa zikirna keluar ti imah begitu keluar ti imah ningali Baitullah kaget Syekh Asnawi kok ieu Baitullah katingali Ki Sohib guruna teh bisa ningali cek Syekh Asnawi Baitullah katingali mana tuh Baitullah mana teh kaciri supaya kaciri kumaha diusap ku Syekh Nawawi ke Syekh Asnawi saat bentak kaciri kula ge kita pernah jadi Nujaya bener ini serius mah ulah ka serius kan bele jai nah tuh bele mana teh kadele diusap wih jauh cewek gitulah
Asnawi umur 21 tahun lantaran geus dididik sakitu istimewana bali ka imah boga pamajikan idinya bebeja ka pamajikan neng hampura kunaon ieu moal ka bisa ngaladenan heula ka neng ai kitu lantaran ieu kakak boga pagawean 3 tahun deui kudu cicing di leuweung kira-kira kumana cek mana ulah kakara 3 tahun 7-10 tahun masalah lamun memang motif na ibadah baturai didinya nya nama boga tempat di leuweung zikir sorangan bae pamajikan ditinggal hari tadi babaturan kula aya nu tas kawin teh beja pula geus kawin cenah tapi ngaji bae terus baik-baik istimewa berarti berangkatnya pengantin anyar ka naon ka Garut belajar di situ menang 3 poe lain ngaji ngalamu pas kisapik susu ka dulu bae meureun teu kuat kunaon eta eueuh nu ngadidik jalan mohokeunana can nyaho lantaran can dijadikan pilihan Allah hese atuh kajian kumaha ge lantaran urang titah ninggalkeun dunia sabenerna mah ulah resep ka dunia tapi can aya nu ngadidik cara ninggalkeun kumaha endahan melipor kueueur haji daya mah tan dititah ninggalkeun makhluk teh ulah resep ka makhluk lantaran nu ngadidik jalanna kumaha supaya ulah resep ka makhluk ternyata meuli HP ngadukung jadi tim sukses pilkada tolong teh gimana Bloon jasa lembagaan sapidah jadi tim sukses lumayan cek ngena saban banin kula mah banina kanyanan doang kanu sejen mah tutama kuluh pak min babil alhadin sawa tah beres 3 tahun uzlah datang deui ka rumah kakarak diirinan Kiai Sohib ngizinan, sanggeus ngizinan, jual deui Ki Abdul Karim. Buat ceng pondok. Ieu dah pondok. Didinya lah terus nguruk Syekh Asnawi. Istimewa muridna di mana-mana. Terus lantaran zaman Belanda. Jadi jada di NTB ku Belanda. Loba santri, loba masyarakat lu datang Belanda nyuntek wah iya musuh aing cek Belanda jadi urang ulah aneh lamun boga santri di musuhan ulah aneh tah kumaha eta titik Abdul Karim bahasana ka Syekh Asnawi ceng sun sir kalwahsi jadilah anjeun seperti satu kesir sakitu doang amanat ti guru torikoh sir kalwahsi maneh cicing kos hewan kesit lamun didelekeun antum lamun ditewak hese ditonton antum lamun ditewak hese tah kuari kula dongeng eta teh percis kos guru kula di dieu kayak ngobrol jeung urang lalagaan komo jeung kula mah uplekna luar biasa jeung sejen ge kitu kene ketika terojol bae datang lurah lumpat cenah teu bisa ditewak nya teu bisa keur ngobrol aya bae anu make seragaman saha itu camat bangunannya terus bae ngobrol ka jero nya nama aju di jero ka mana meureun wah ieu sapi kesit ka jeung dokong aja ya hese nya mah aya RP bae ge lumpat ayah sahabat lompat, masya Allah, percis keluar muridna kinur jajak itu eta, percis lompatan dengan maka pendopo, jadi tiga lagi itu mana terus jaya, bulan teh kasih budak, iyalah, kalau mata diceritakan keistimewaan wasiat guru ka murid syirkal wahsi eta bae hiji dilaksanakeun ku Syekh Asnawi pohara luar biasa. Nah di antara keistimewaan Syekh Asnawi
diberi gelar Syekh ku guruna. Tadi nama Asnawi bae diberi gelar Syekh berarti tanda nyana teh geus siap jadi khalifah. Ditambahan deui Syekh Agung. Eta teh penambahan guru. Nah, tahun 1883 ieu oyag-oyagan Merapi. Oyag-oyagan Merapi. Nah, didinya lah Syekh Asnawi ningali ke arah Gunung Merapi. Sanggisa ningali manehana ngumpulkeun masyarakat. Sadaya masyarakat wayahna coba ieu menyilip kabeh. Ulah aya di dieu. Lamun percaya ka kula mangga, lamun teu percaya mangga. Nu jelas kula mah da nyilip. Ka kaula jeung pamajikan keluarga jeung santri nyilip, maka nyiliplah Syekh Asnawi ka kampung Muruy, aya kampung Muruy. Tanyakeun ka Ki Jamal, kula ge teu tinggal di mana Muruy eta. Aya Buruy. Ima kampung Muruy di dinya nyana nyilip beserta keluarga jeung masyarakat berikut santri. Nah, andalangnya, masya Allah, didinya tanya, anu terpercaya malah si Asnawi kakara kuda kamari dipercaya, tekebel tsunami modar. Kalau sembarangan mantap mun Haji Jaya ngomong sih ada nya nama keboba di pojok. Beres Sudami turun deui kehendak dibangun deui pondok pesantren tadinya lah tahun 1893 berarti 10 tahun kemudian anjeunna rencana ngabangun masjid didukung ku seluruh masyarakat. Nyeun masjid nu kuari nu urang sok singgah teh dibangun tahun 1893 ngan beres pondasi kayu-kayuna teu layak dipake. Cek salah seorang di Lampung aya kayu gede jasa ngan hesen warna. Coba bebeja ke Asnawi bejakeun kitu ngobrol lah jeung si Asnawi. Cek si Asnawi Lampungna Lampung mana? Lampung Selatan. Yuk urang ka ditu ayo diantarlah ku tokoh masyarakat. Bener eta tangkal kayu ku 10-an teu katang teu ku gede-gedena tangkal kayu. Cek Asnawi wahai kayu anjeun teh geus diragaji geus dikampakan tetep hese-hese leh batur ieu mah sakieu bae anjeun deuk dituar teh dikampak diragaji ieu mah lain jang naon jang masjid caringin. Sakitu bae kamu nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Yuk urang balik KBH. Kunaon atuh begitu balik tangkal kayu geus aya di basisir. Tah kos kitu teh Asnawi teh nu mantep urang di zarahan teh lain lalawara. Saha nu mawa eta tangkal kayu sakitu gedena. Geus di basisir ditonton ku KBH, sageus ditonton, cek si Asnawi teh kudu ditonton. Engke ge leumpang sorangan kacaringin. Atau baralik kabeh manusia kabeh masyarakat balik tangkal kayu geus aya dicaringin. Masya Allah, palingan ulah samarangan orang jadi kiai. Tah kudu kos kisapi. Urang resep teh kos kitu jadi kiai asana bangun deuk menang bae teh kitu urang gelut. Atunya nya lagi lamun gelut mah. Ya cek kana ge ngomong ge urame ieu. Dinusup tu ngomong geus eleh. Ngan diris teh teger kadengena. Masya Allah, kaserta aja mata ilah si Asnawi. Atuh diragajian jadilah tabalok-balok natel menang ti Lampung Selatan lumpang sorangan nementak sing ade etong masjid eta. Diberi ilham ku Gusti Allah seperti eta bentukna ternyata horing di luhur paranti musyawarah baik musyawarah jeung ulama nu hirup oge musyawarah jeung para ulama nu geus marawat. Jadi bisa musyawarah teh jeung ulama nu hirup oge jeung nu maot. Haji Nur Jaya dipercis kos kisapik tadi musyawarah teh jeung kuntilanak jeung jumlah nu maot teh geus sarua. Istimewa. Masya Allah karim luar biasa. Itulah Syekh Asnawi keistimewaanana. Di antara keistimewaanana deui begitu masjid Banten dibangun dimusyawarahkeun salah satu panitiana kudu Syekh Asnawi lantaran nyana pamajikanana
jini tohana masih ganeh keturunan di Banten. Siap saya asdawi jadi panitia ngarehab masjid Kesultanan Banten. Begitu siap nyana datang nekat ulama mun masjid ieu can jadi moal balik ka Caringin. Dibentuklah panitia, saya dibentuk terus mulai ngabangun masjid Caringin. Eueuh duit, eueuh kayu, hese nyana lalampahan deui ka Lampung. Ditanya, Kiai neangan duit mah tuh ka Lampung mah moal manggih kudu ka Jakarta neangan duit mah. Di Lampung mah mana aya duit. Ieu mah urang mah ngabutuhkeun dana, berarti kudu ka Jakarta. Besi mama boga channel, besi mama boga kawau di Jakarta, maning ka Jakarta. Cek saya asgali cadu masjid kudu nyokot duit dibiayaan di Jakarta, duit haram. Maning ka Lampung cekna saya aya. Dipercayain kabehan masyarakat, tapi nya nama indit ka Lampung. Ngaji di Lampung, sanggeus ngaji ngabejakeun bahwa di Banten ngebangun masjid, kekurangan dana, kekurangan kayu. Nah ieu mah beusi dek nilu mangga, beusi henteu ge doana bae. Ti harita langsung udunan eta teh di Lampung Selatan. Udunan cukup sakali bae cek saya Asnawi. Geus teu kudu 2 kali 3 kali geus hasil ieu duit. Kukula dek di bawah teh dihitung deui tama duit sapira duit Lampung balik ke Banten. Begitu dibuka godag teu mahi. Tah cek sapik tuh ka duit teh kan. Tapi lain ngawirit teh mah pik. Kalau umat teh masya Allah luar biasa. Jadilah masjid tah eta ulama asok ngamati dina mankoba dina non kitu manakibna istimewa amat embung nyokot duit di Jakarta, padahal mun manehanana lalampahan ke Jakarta saucap nyata nyana ngomong kos kitu cadu masjid wali masjid Banten kudu dibangun ku duit di Jakarta haram sama duitna maning di Lampung. Urang mau maja di Lampung duit di mana tuh di Lampung, kurang Lampung ka dieu jangan duit kudu ka Lampung. Nah balik jadilah masjid. Setelah jadi masjid balik ke Caringin telila kadengi aya kehuruan di Lampung. Boga murid waktu manehanana ngajar di Lampung kahuruan teueuh nu nyahoeun nyana hungkul nu ningali teueuh nu ngadenge iwal ti manehanana. Turunlah nyana ka bak masjid nu handap tadi hareupkeun masjid Caringin aya bak. Nah didinya turun kunyana disimrekeun parum disimrekeun 3 kali parum di Caringin anu disimrekna nu pareum di Lampung. Masya Allah tak urang lamun bisa kos kitu teh istimewa. Kejadian-kejadian seperti di Irak, kejadian-kejadian seperti di Libya, bahkan kuari geus disiapkeun deui di Syria mah hayangeun jasa perang teh. Iran mah geus tantangan bae ka Amerika lantaran terhina rarasaan diri na masing-masing ku ayana Amerika, Prancis, Inggris geus kahina terhadap junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acak-acakan sampai saat ieu geus ratusan orang Amerika nu pae moal wakat eureun cek Amerika satungtung can kapanggih sutradara jeung bintang film peran utamana gantung tama datang ke kuari maka di embargo deui kuari Iran ku Amerika seserian Iran di embargo deui kuari kamari geus puluhan tahun di embargo. Masalah kuari di embargo naon deui bae artina embargo nu kuari waktu menang aya nu meuli minyak ka Iran ternyata RRC ngabutuhkeun minyak. Mun hayang nyaho Gus Dur geus siap harita ndek nyimpen minyak di Merauke lain meuli simpenan kemudian silahkan jual ngan Allah belum menghendaki kaburu pupus Gus Dur kanyahoanana setelah maut mun harita kanyahoan kemudian dibabarengankeun kudu sejen saat ini Indonesia geus hees di duit teh bukan Indonesia geus kudu ceramah kieu duit can saat namanya. Nah lamun kukula dicaritakeun keberadaan Indonesia kuari urang bakal meringkak bulu bakal hayang ngawirid surat manggar nu jaga teh nu
suratna dijago teh nya ngalirik kajagoan bagus betina atau tengah mulikeun gua nah iyalah lalakun geus teu kudu dicaritakeun anu jelasna eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam bahkan Cina, bahkan Belanda, bahkan Jepang datang ramanehanana Jepang harita anehun ka Syekh Asnawi loba keanehan-keanehan cuman kafir makos kitu dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata akhirnya ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang selama 1 tahun dioper ke Cianjur 3 tahun di penjara selama 3 tahun teureun nya nama beki munajat ka Gusti Allah cak jana nikmat orang di penjara teh beki minahin ibadah teh sebab nu ngahalangan iwal ti diri bae jeung Gusti Allah ya karim bingungun Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci ketika datang tadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan tidinya kaget wah asana ieu sekian lain jelema meureun ieu kudu kaluarkeun bahaya ya itu aja Asnawi nah boga anak ngaranna eta adalah Kiai Haji Abdul Hadi kemudian Kiai Haji Abdul Hadi dititipan kita teruskeun pesantren kemudian minantuna Kiai Haji Ahmad Khatib tah tidinya langsung maneh anana dikaluarkeun sanggeus dikaluarkeun terus nyana teh asup ka Hizbullah tah teu urang lamun nyaho dina mana kibda maca Abuya Cidahu asup ka Hizbullah seluruh santri asup ka Hizbullah saat eta dek melawan penjajah encan merdeka harita teh berperang santri loba nu korban lain dari dicaringi diserang di Pandeglang lain 200.000 nu kena bayonet para rakyat jadi syuhada tidinyalah Ki Ahmad Khatib bangkit yang melanjutkan perjuangan nah gancang cerita dari lantaran singkuring malam mah dipotong-potong bae tahun 1800 gitu 90 tahun 1900 gitu 90 sabaraha eta tahun 993 pupus anjeunna dikuburlah didinya di Basisi disarahan ku urang kabehan tahun sabaraha pupusna dijelas mah umurna 87 tahun 87 tahun pupus muridna diantarana di Tangerang loba ieu kula ngadongengkeun kitu sote hiji inget ka dieu ye sir kalwahsi percis Abah Ucu teh kos kitu hese ditewak etalah mutiara anu dicekel ku Abah Ucu berarti mutiara anu terjadi di Syekh Asnawi Cari mantap kula nyaritakeun kitu lain sambarangan Abah Ucu teh kula ningali silsilahna waktu ngobrol ternyata terusna masih kena ka Syekh Asnawi geus urang ulah sambarangan hartina ulah sambarangan saeundeusna ngaji alat ngaji tafsir ngaji fikih dan lain sebagainya usul fikih ngaji kos kitu mah bisa pakai takabur mun aya jelema ngaji naon di ditu ngaji tafsir aing bisa kos kitu mah di ditu ngaji naon ngaji jamu sapi jamu Jawa mah geus dikumis di aing mah ditu ngaji mantek mantek mah dikewek mah jadi moal eureun pas sini lamun kolbuna henteu diesian kumaha Asnawi lamun geus diesian silih jungjung silih doakeun boro-boro kadenge juman kadenge samsia kadenge jamu jawame kadenge amil geus jadi mutiara dedeteuy nya teh ieu urang babarengan nu bisa amil nu bisa jurumiah nu bisa sorot nu bisa alfiah ulah sok pake takabur esian kolbuna lantaran eta suatu anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala tingalilah ku ari ayeuna guru urang di dieu
nyana bener-bener percis ko sapi kesit bae dideukeun ku urang seserian nama diomay ku urang seserian dicekal ku lurah lompat dicekal ku camat lompat ya nama kuari Kinurjaya ngangsong-ngangsongkeun awak cenah murid caringin ai si Haji aduh Masya Allah karim ulah seserian pugulain aja kitu sakitu bae diatur ti simkuring ya bari jeung potong-potong padahal mah ti Syekh Nawawi ti Syekh Asnawi mun kukula dicaritakeun nyambung ka dieu insyaallah iraha waktu bakal apal guruna tet bakal muringkak bulu yang kulantaran besi muringkak bulu mah dicaritakeun urang ngadoa bae ka Gusti Allah nih simkuring mah atur balik ieu lantaran malam minggu Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina Allahumma illam nakun ahlan an nablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughana li annaha wasi'at kulla shay'in ya arhamar rahimin Allahumma inna qad qara'na surat al-ikhlas ya al-jahil marrah wa qad zakarna ya Allah bi-al marrah wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid Allahumma ba'athawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'athawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'athawabaha ila jami'i masyayikhina khususan ila ruhi al-mukarram al-mujiz Muhammad Kiai Haji Yusufi ij'alha ya Allah ataqatan minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hapunten tina samudaya kalpatan sareng kakiranganna terutama ka para kiai ka asa-asa sing kuring ka kisapik ge untuk mempererat hubunganna jeung kiai-kiai nu sanes kurang ulah silih curiga jeung surujon silih doakeun jeung silih junjung sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi